Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni min kabil fawzil adzim wa halizni min dulumatil wahmi warzuqni faman nabiyina wa hibdal mursalina wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tafarrada bil 'izzi wal jalal wa tawahhada bil kibriyai wal kamal. Ahmaduhu ala kulli hal hamdan yuqabilu ni'amahu wa yudafi'u niqamahu wa yusawi ziyadata ni'amihi fil hali wal ma'al. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah dhul manni wal afdal. Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhul munqidu minad dalal wad-da'i ila asyrafil khisal wa mubayyinul harami minal halal sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa ala alihi khairi al amma ba'du. Faqala syekh al-alim al-allamah Al-Habru Al-Bahru Al-Fahham Al-Habib As-Sayyid Abdullah bin Husain bin Tahir rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hartosna bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat ageung di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparinan nikmat alit di akhirat unggul. Ngawitan sim abdi nganggit kana ieu kitab kalawan nyuhunkeun pitulung kazat Allah Subhanahu wa taala anu maha agung. Tabaruk kunyebat jenengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusimabdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat walafiat, sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulia sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardhatillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat sejak ngahirup-hirup kana agama Islam. Syukuran karena tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari karena ilmu pengetahuan, mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat, amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah karena bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khatimah, di akhirat kenging syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh,
para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Ba nu aya dina lapat bismi teh eta maknana teh isti'anah. Haratosna isti'anah teh minta pertulungan nyuhungkeun pitulung. Janten maknana bismillahi teh nyuhungkeun pitulung ku nyebat jenengan Allah. Namun ari kana jenengan masanes nyuhungkeun tulung. Da ari nyuhungkeun tulung masanes kana jenenganna. Tapi kana naonna? Zatna. Kana zat Allah Subhanahu wa taala. Nyuhungkeun tulung mah ka zat Allah. Ka anu dijenenganna. Kanu dijenenganna. Sanes kana jenenganna. Leres teh. Sumuhun. Numawi saur ulama isti'anah kana isi, isti'anah kana jenengan, eta maknana teh tabarruk. Haratosna ngalap barokah. Leres. Mohon. Janten maknana bismillahi teh nyuhungkeun tulung ka Allah. Tabarruk ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah. Da ku ditutur jenengan Allah mah atos nya sagala rupa teu aya hartina, sagala rupa teu aya hartosna see. Leres. Urang moal aya karingrang, moal aya kariwe, ka honcewang, kamelang. Pokona mah upami ditutur jenengan Allah tos we beres. Ulah aya ka salempang, ulah aya ka ringrang, ulah aya ka paur kasieun, ai ati-ati mah tetep we, ati-ati bisi ti solenah. Usum hujan kieu mah. Heeh, nya. Sumuhun. Cek si anu cenah, ulah poe Sabtu mah ulah init ka belah ditu heula. Wayahna we mendek init-initan ka kulon teh kudu mengkol lah ka wetan. Tos we ku nyebat jenengan Allah metong aya karingrang ka honcewang kasieun ka paur. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Kalawan nyebat jenengan Allah la yadurru teu aya anu bahaya eueuh nu ngabahayakeun ma'asmihi sarta ditutur jenengan Allah mah syai'un hiji perkara oge moal aya kabahayaan moal aya nu ngabahaya ngabahayakeun fil ardi nah di bumi wala fis sama'i atawa kabahayaan nu bakal datang di langit moal. Leres. Semua Allah moal ngantep ka sahana hamba na. Ngan bismillah na. Ulah bismillah goang. Bismillah poho. Maca si maca. Ngan teu dibarengan ku hate malaweung teu apal kana hartina acan. Leres. Teu yakin kana kaagunganan. Teu yakin kana kaagunganan. Ari yakin mah urang kana kaagunganana. Kana gagah perkasa na Allah Subhanahu wa taala. Kana rahman na Allah. Leres. Kana welasna Allah, kana nyaah deudeuhna saha Allah. Moal moal anu ngabahayakeun naon bae oge. Allah moal ngantep ka hamba, ka hambana cukup.
ikhtiar orang penyebat naon jenengan Allah, penyebat jenengan Allah. Tong ayak karingra, kahon cewang, ka salempang, moa ayak nunga bahaya ke. Leres. Moa kena nanaon oge. Moa terap nanaon oge. Leres. Bakal mental. Gitu. Henteu sate urang yakin, urang malawe. Leres teu? Sumu. Sepuh kapungkur memacana gitu beres-beres acan. Maca bismillah teh. Bismillahirrahmanirrahim segala rupa. Tapi bisa ngapung maca bismillah teh gitu. Sabab kayakinana segala rupa cukup ku bismillah. Nah, pan bismillah teh cobi hartosa kalawan nyebat jenengan Allah anu maha welas Allah teh. Leres. Anunya Allah teh. Atuh moal ngantep ka urang. Lamun urang yakin. Yakin bahwa urang teh bakal ditulungan ku Allah. Yakin Allah teh moal ngantep ka urang. Yakin Allah teh bakal melaan ka saha ka urang. Yakin Allah teh welasnya ka saha ka urang. Leres. Leres. Subuh. Nyanaon ari jenengan Allah. Ismullah eta ismun lidzatil wajibil wujud. Jenengan Allah teh eta jenengan kazat anu wajib ayana. Jenengan kazat anu wajib ayana. Leres. Datu ayat wajib ayat lintang ti saha lintang ti Allah salian ti Allah ma ayat nate wen wena ayat nate pedah di ayat ayat nate semen sementara. Leres. Leres tu ayat wireh di ayatkan ku Allah. Aya na teh sementara sagala rupa oke, sadayana oke. Kadituna mah eueuh deui. Dinten ayeuna aya? Dinten ayeuna aya? Dinten ayeuna enjing tetep keneh atanapi tos teu aya. Tos teu aya. Kantun ceritana we wungkul. Tinggal bejakna wungkul, tinggal lalakonna wungkul. Lalakon urang ukur budak baheula. Leres. Ukur sehat nyebu baheula. Bisa lulumpatan baheula. Leres teu? Geulis baheula mah. Henteu narok-nok cara ayeuna. Leres teu? Sumuhun. Ditatap diusap pamuntut teh baheula mah. Leres teu? Hurung herang baheula mah pamuntut teh. Leres teu? Kebanggaan pada muji ti ditu ti dieu baheula mah. Leres? Semua. Hayang ngomong servis mah. Jadi kencang ning. Servis plastik mah. Kitunya. Sagala rupa ge sementara. Sementara ngan sakeudeung lenyap weh eueuh urutan ngan tinggal cerita. Leres. Sumuhun. Matak urang entong berbangga di alam dunia, entong ngalap cukup ku di alam dunia, tong ngarasa seneng ku haliah dunia. Kudu seneng mah dina jihad paparina, dina jihad anugrahna sagala rupa paparin ti Allah Subhanahu wa taala kedah disyukuri
kudu bunga. Bunga. Rek teu bunga kumaha atuh? Leres teu? Isuk-isuk ibadah urang mah. Salat subuh, beres salat subuh ibadah deui wirid, wiridan. Beres wiridan teh ibadah deui nyiapkeun katuangan eukeur anak salah salah ki. Leres teu? Beres teh popolah di dapur, init deui pan ka pangajian. Leres? Ibadah deui, ibadah bari barangakan. Leres teh? Jika narimat kitu nya ngareuna. Tah ieu ku urang kedah disyukuri. Leres? Ulah di aku-aku. Yaitu urang, munang urang, amal urang, wah wah hebat. Sanes sanes gitu. Tapi disyukuri, seneng, bunga. Yaitu anugerah ti Allah Subhanahu Wa Taala. Teu setiap jelema kieu. Warga Cijame nyomplong kamari anu divaksin wungkul terdaftar aya 150. Leres? 200 bahkan. Sabaraha gelintir nu init ka pangajian. Leres? Tak ieu anugrah anu luar biasa. Tahope hidayah teu bisa dibeli, teu bisa dijual belikeun. Eueuh tokona, eueuh pedagangna. Urang kenging dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala didamel dina detik ieu. Leres? Dina tempat ieu, dina wanci ieu, dina saat ieu eukeur ibadah, eukeur ngalaksanakeun pangajian, ieu teh kudu disyukuri ku urang. Alhamdulillah. Leres. Tong di aku, ieu teh amal urang. Tapi kedah dikembalikeun ka Allah, alhamdulillah urang didamel kieu. Didamel ahli ibadah. Hoyong teuing oge diniatan dina mana ngaji teh rek saumur umur gitu. Rek saumur hirup. Ibu lamun ibu dibere umur 1 miliar tahun rek eureun moal ngaji. Rek eureun moal ngaji. Moal eureun nya. Tah eta. Leres. Bahkan lamun teh mah urang langgeng di dunia bakal langgeng ngaji. Ibu diniatan gitu teu? Teu. Lamun urang langgeng di alam dunia, rek langgeng we ngaji moal eureun-eureun gitu teu ibu? Tah kahoyong mah pan kitu, leres teu? Ibu lamun surga diukurkeun jeung ibadah urang teu sebanding. Teu sebanding. Pan surga mah langgeng. Ari di alam dunia mangansakeun umurna paling 63 tahun. Bari di surga mah sapoe teh, bari di akhirat mah sapoe teh, lamun diitung jeung umur di alam dunia 70.000 tahunan. Sapoe di akhirat mah matak teu sebanding. Leres. Naon atuh numawi diganjar ku ganjaran anu puhara hebatna, anu luar biasa kalintang pisan agungna, dipasihan surga langgeng di mana? Di surga. Sabab jalma mukmin niat di dunia na ibadah teh langgeng. Terus ibadah teh saendeng-endeng. Pedah eureun teh ngaji kabujeng dipunut we ku Allah, da kahoyong malanggeng. Upami urang teu acan dipunut mah ku Allah, leres. Yuswa urang dipanjangkeun bahkan saendeng-endeng teu kakeunaan ku maot. Rek saendeng-endeng ibadah teh pan kitu. Matak pahalana di surga langgeng saendeng-endeng. Bahkan teu cukup kitu dina niat ngaos teh, dina niat ibadah teh urang kedah seueur niat. Karena warna ning kahadean.
lamun urang boga rek sodakoh teh unggal poe teu sirikna unggal menit unggal detik teu sirikna ka setiap jelema rek dibagi ku urang duit sangkan sararea sejahtera kitu. Kitu teh ibu. Kitu teh ibu. Tak kedah kitu. Urang kedah seueur niat warnaning amal kahadean. Lamun boga duit mah boga ongkos. Ceuk urang teh ibadah haji teh urang mere kungal taun. Umroh teh kungal bulan. Sedekah teh kungal menit. Leres. Moh. Engke di akhirat teh dibere buku catatan amal urang teh aneh. Upami di alam dunia na kitu. Upami di alam dunia na paniatana na kitu. Niat hate anu kuat rek ngalaksanakeun warnaning amal ibadah. Dibere buku catatan amal teh urang ngarasa asing kana eta buku catatan amal bahkan teu ngaku ah piraku ieu amal urang. Da urang mah tara sodakoh unggal poe. Komo ieu mah sodakoh unggal menit, sodakoh ka sararea. Urang mah boboro bisa sodakoh di sodakohan ku batur da teu boga da eueuh kanaon. Da teu aya kagaduh kitu. Leres. Cuk malaikat teh bener ieu amal ajeun. Ah piraku urang teh moal ngaku kana buku catatan amal teh. Geuningan aya ieu umroh. Geuningan aya ganjaran umroh, ieu umroh unggal naon? Bulan. Aya ganjaran ibadah haji unggal naon? Unggal taun. Cuk malaikat teh bener ieu amal anjeun. Sabab anjeun waktu di alam dunia niat kana rupa-rupa amal kanaonan, kahadean. Pan gitu umat Gusti Rasul mah. Umat Gusti Rasul mah di mana-mana neja bade midama kana amal kasayan langsung ditulis hiji ganjaran amal kahadean. Gitu. Mata kudu diniatan ngaji teh urang rek langgeng. Moal mutuskeun kana pangajian, moal mutuskeun kana diajar. Kusabab eta jelema waktu di alam dunia na niat loba niat kana warnaning amal kahadean. Ibadah teh lain sementara tapi diniatan rek langgeng lamun dibere umur langgeng ku Allah rek langgeng teu eureun-eureun ibadah ka Allah. Leres. Niat itu niat ieu niat sagala rupa. Pintar nih. Pak 100. Nya gitu. Laras gitu. Jadi ada tahu do nanya tadi dijawab ku sarangan. Air jadi kieu. Jadi teh hambur baterai. Aduh, tahu nanya teh, sarare anu nanya teh kitu nya. Jawab nanya sorangan, jawab sorangan. Jadi teh teu kudu riweuh-riweuh. Jadi urang aya dengan saukur sementara. Pedah diayakeun ku saha? Ku Allah. Leres. Ngan sakeudeung. Ngan sakeudeung. Sabat kabeharana oge. Matakan urang ulah berbangga-bangga, ngarasa bangga ku dunia. Leres. Tapi ngarasa bangga teh anugerah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudna syukur. Ari berbangga diri mah kalintang pisan awon. Tapi bangga karena anugerah ti saha
Allah, karena pitulung ti Allah, karena hidayah ti Allah, karena taufik ti Allah, kalintang pisan hebat hebatna. Jadi sadayana sandarkeun ka Allah, entong disandarkeun ka urang. Leres. Da gampangan urang dina waktu ayeuna didamel jalma anu tukang maksiat, ngan teu teu kitu. Tah, ku urang kedah dinaoni, disyukuri. Nya. Jadi urang teu ngaku kana rupa-rupa amal. Teu ngaku loba naon? Amal, tapi seueur naon? Syukur ka saha? Ka Allah. Nya. Syukuri. Atanapi jenengan Allah teh ismullah teh nya eta ismun jamiun li jami'i asma'ihi ta'ala al-husna wa sifatihil ulya. Jenengan Allah teh nya eta jenengan anu ngumpulkeun karena sadayana pirang-pirang jenengan Allah anu sararae nu seueurna 89 anu dianjurkeun kanggo urang ngadoa teh nyebat-nyebat jenengan eta leres mohon sesuai sareng doa nu dipanjatkeunan panjatkeunana upami urang nyuhunkeun rizki nyebat-nyebat jenengan Allah teh ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq urzukni kitunya ya Allah anu seueur masihan rizkina mugi Gusti ngarizkian Kasim abdi rizqan thayyibah kalayan rizki anu sae halal rizki anu halal min goiri masaqqatin milarianana henteu payah henteu susah henteu ripuh rudok dak heula nepi ka hulu dijieun naon suku dijieun naon hulu akrobat teh nya teu kudu nepi ka teu salat segala rupa tu ngecor tika subuh salat kumaha nya teu kitu tapi rezeki teh gampil dipilarianana leres mudah dicari seueur gampil dipilarianana kana teu susah teu kudu abeng-abengan ka mana teh kudu gitu da deket tinggal kayak itu ke pengkolan menang giri wil menang rana ngojek pan ngojek begitu ngojek pan ahjir itu kedah kama mana itu kedah aprak-aprakan kemana. Leres nyuhungkeun ilmu nyebat-nyebat jenengan Allah teh nyaeta al-fatah ya fatah ya fatah ya fatah ya alim ya alim ya alim ya alim itu yang digampilkeun kahirupan urang di alam dunia ieu ya rahman ya rahman leres. Jenengan anu ngumpulkeun kana sadayana mang pirang-pirang jenengan Allah anu sararae nu seueurna sabaraha 89 anu dianjurkeun kanggo urang dina ngadoa teh nyebat-nyebat eta jenengan sesuai sareng doa nu dipanjatkeunan nana. Leres Bu? Wasifatihil ulya sareng ngumpulkeun kana mang pirang-pirang sifatna Allah anu maha luhur. Ngumpulkeun kana sadayana mang pirang-pirang sifat kasampur ka
kasampurnaan nu teu aya batasna di Allah. Nya pan kasampurnaan mah teu aya batasna. Kasampurnaan Allah mah teu aya batasna. Da kasampurnaan Allah mah sampurna anu nya. Beda jeung nyebatkeun sampurna ka makhluk, eta mah sampurna teh terbatas. Bobodohan nya. Aya batasna dibatasi ku waktu, leres. Disebut sampurna teh dibandingkeun jeung nu garoreng kitu. Dibandingkeun jeung nu leuwih alus mah. Mun kitu nya. Si eta mah sampurna segala rupana. Dinisbatkeunana ka ieu kitu. Eta sampurnana urang, sampurna urang mah terbatas dinaoni dibatasi da sampurnana bobodoan urang mah leres. Hakikatna mah teu sampurna, jauh tina naon. Sampurna. Rokok sampurna namanya. Ngapan paribasa nih bakatingku urang takjub ka seseorang, si eta mah sampurna naonna. Nah, pirak sampurna salesma. Nya. Sumuhun upami dibatasi mah aya naonna? Batas, batasna berarti teu sampurna. Numawi sadayana sifat-sifat kasampurnaan anu wajib tumetep di Allah Subhanahu wa taala eta teu aya batasna. Sifat-sifat anu wajib tumetep di Allah Subhanahu wa taala teu aya batasna, teu aya tungtungna. Geningan pan aya puguh jelas ti kawit wujud nepi ka sifat kaanuhu mutakal mutakaliman pan eta terbatas ngan aya 20 sifat. Eta mah anu wajib kanggo urang makrifatna kalawan tafsil. Anu wajib kanggo urang makrifatna kana hiji-hijianana. 20 sote. Adapun sifat kasampurnaan anu wajib tumetep di Allah mah teu aya batasna, teu aya tungtungna. Dari aya tungtungna mah aya batasna mah terbatas berarti. Ari terbatas mah henteu naonna teh, sampurnana teh. Leres. Sumuhun. Eta mah wajib kanggo urang makrifatna kalawan ijma. Urang wajib nekatkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala eta mistik teu meunang henteu, wajib kedah bae kasifatan ku sagala rupa. Usap kabeh mang pirang-pirang sifat kasampurnaan. Setiap sifat anu sampurna wajib tumetep di Allah Subhanahu wa taala. Dikumpulkeun eta mang pirang-pirang sifat kasampurnaan teh dina jenengan Allah. Jenengan Allah eta ngumpulkeun kana sagala rupa sakabeh mang pirang-pirang sifat kasampurnaan nu teu aya batasna di Allah. Oge nolak kana sagala rupa mang pirang-pirang sifat kakurangan. Setiap sifat anu kurang eta mustahil tetap di Allah Subhanahu wa taala. Hartos Bu? Eta saha jenengan Allah. Jenengan Allah teh jenengan anu ngumpulkeun kana mang pirang-pirang jenenganana anu sararae nu seurna 89 sareng ngumpulkeun kana mang pirang-pirang sifatna Allah anu maha agung, anu maha luhur, nu teu aya batasna, anu wajib kanggo urang sadaya makrifatna kalawan tafsil mah sabaraha 20 dikawit sifat wujud nepi ka sifat kaunuhu mutakalliman. Ibu kahartos teu Bu? Ada yang permulaan kanggo tabaruk urang mertelakeun heula basmalah supados urang kenging keberkahan tina basmalah kitu. Keuna eta patos kahartos oge. Da upami nyebatkeun teu kahartos teh moal lebeng-lebeng teuing nya. Aya we meureun sawareh-wareheun. Muhun, da salerna mah jarang nu ngaji mertelakeun kieu ka ibu-ibu mah, deui mah keur santri sebenerna.
ibu kenal ada tenanan dasar das ibu-ibu orang dia mah remako nya mohon maksudna ai disebut santri apa nu ngarora keneh nya maronok kitu anu otakna ieu keneh mah sekolot mah ripuh nih abdi geus datang ka dieu mawa kitab hore kitab anu teu kabawa ini deui tadi ditinggal ditu leres teu sokohan geus kolot mah sok nanya bapak-bapak tadi teu beres cara urang teh gitu yes encan oke encan oke geus oke ripo saur kaseseeran ulama Al-Asyairah ulama madhab Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari disebutna ulama Al-Asyairah saur kaseseeran ulama Al-Asyairah ismu eta ainu musamma ismu teh jenengan ari ainul musamma teh datiahna anu dijenenganan janten jenengan teh eta hakikatna perkawis anu dijenenganna urang upami nyebatkeun teh ani teh ani teh eta teh nu geulis teh Bu guru teh ya. Leres teh. Moh. Nyebatkeun teh ani teh eta teh nu ngarungkunuk eta. Janten nyebatkeun ismu teh eta ainul musamma. Datiana dat anu dinaonan. Dinamaan anu dijenenganan. Nya naon dalilna? Dalilna dina Al-Qur'an dauhan Allah Subhanahu wa taala sabbihis ma rabbika. Ya pintar. Ya pintar deui. Wallahu a'lam bil murad sabbih kudu nyucikeun anjeun, kudu ngabersihkeun anjeun. Kade urang ulah nganisbatkeun awon ka saha? Ka Allah. Perkara-perkara anu awon mah ulah nisbatkeun ka Allah. Allah mustahil aya naon? Awon cacat celak, leres. Bahkan damelan Allah Subhanahu wa taala teu meunang dinisbatkeun ka Allah. Urang kudu boga etika, sia teh da jinah-jinah oge damelan Allah. Kitu lah tapi ka kitu. Sia teh da pemabok oge damelan Allah, makhlukna Allah. Gagabah, teu meunang teu kengeng. Nya. Memang damelan Allah, teu ngaratu urang teh kudu boga etika seteh. Leres teh kudu boga kasopanan. Leres teh pamatea mah eceuk palurah teh eta teh saha teh anu berbuat kasus eta teh ka urang naros palurah ceuk urang teh bapak eta teh wargi bapak eta teh warga bapak keneh ngeunaheun teh tah kitu teu teu ngeunaheun sanajan memang eta teh warga pak kades ngan teu meunang atuh nganisbatkeun goreng urang teh kudu naon. Kudu boga etika si anu eta nyebutkeun warga bapak. Leres. Sumuhun. Janten awon tong dinisbatkeun ka saha? Ka Allah. Sabih kudu nyucikeun anjeun. Isma rabbika. Kana jenengan pangeran anjeun. Nisbatkeun jero sunya kana. Isma rabbika teh zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ismu teh jenengan eta datiana dat anu dijenenganna. Nah. Nya. Sumuhun. Lajeng dawuhan Allah Subhanahu wa ta'ala ma ta'buduna min dunihi illa asma ma ta'buduna henteu ibadah aranjeun min dunihi
tisalianti Allah illa asma angin pirang-pirang jenenganana. Tak maksud dapat ibadah teh sadas kena jenengan ibadah teh. Tapi kadat nu dinaonan di jenenganana. Leres teh. Semua berangkat tina ieu ayat berarti ismu jenengan eta aenu musamma datiana dat anu di jenengana. Ieu teh aya ihtilaf menurut sebahagian ulama mah ahsanes deui ngaran-ngaran. Nu dingaranan beda deui. Ngaran eta lain deui sareng dat nu dinaonan, nu dingaranan. Ayeuna hapunten nu tadi we nang nami ani teh. Seueur leres teu? Moh. Nya. Ari si teteh nu cantik mangan eta-eta na hiji. Leres teu? Moh. Tapi ngaranna seueur kapungkur ku ibuna disebat Neng Delis, Neng. Rupa-rupa seueur sebutan namina teh. Padahal ngaranna mangan eta-eta kene hiji nu dingaranana mah. Leres teu? Sumuh. Upami nyebat ka Allah ismullah jenengan al jenengan Allah pandatna Allah mah tunggal datna Allah mah wajib wahdaniat datna Allah mah tunggal wajib wahdaniat henteu bing bilangan ari jenenganana syukur jenengan mah aya sabaraha 89 jadi lain deui ismu sareng naon musamma nya ismu mah jenengan ai musamma mah anu di jenengana. Leres. Nyanaon dalilna? Dalilna dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahul asmaul husna. Lahu eta tetep kanggo Allah al asma'u ari pirang-pirang jenengan. Al husna anu sarara pirang-pirang jenengan bahasana da aya sabaraha teh ya 89 eta jenenganana seueur pan aidatna Allah mah hiji wajib naon wahdaniat jadi jelas beda ngaran jeung nu dinaonan jeung nu dingaranana leres oge deui kieu conto upami ngaran eta hakikatna datiahna sanyatana saaslina sajatina dat anu dingaranan urang teh nyebat seuneu teh naon ngaran ka si jago naon merah ngaran ka si jago merah lamun seuneu eta datiahna nu dinaonan nu dingaranan si jago merah teh berarti lamun urang nyebutkeun seune wah bakatutung ieu teh. Leres teu? Bakatutung. Ngaranna naon teh? Datiana, dat anu dinaonan? Di ngaranna. Hakikatna si jago merah teh. Leres teu? Urang nyebutkeun seune teh tutung bibir urang. Kan teu lain deui, ngaran mah lain deui jeung nu dinaonan. Nu di ngaranna. Leres teu? Oge dina akidah diuningakeun saur Syekh Nawawi anjeunna nyarahan kana cariyosan Al-Alim Al-Imam Al-Allamah Ahmad An-Nahrawi dina kitab Fathul Majid. Saur mantenna kama anna ma'buda huwal mawsuku lasifat. Saprotos nu diibadahan teh eta mausuf dat nu dinaonan sifatan kana zat nu dinaonan disipatan ku Rahman ku Rahim kudrat iradat ilmu hayat qadiron muridan aliman ibadah teh urang teh kadinya kadat anu disipatan lain kana naon sifat hade ibadah teh sanes kana dat sareng sanes kana naon sifat berarti
Makbud teh pangeran teh dua, hiji datna, kadua naonna? Sifatna. Jalma anu ibadah kana datna jeung kana naonna? Sifatna eta musyrik. Itu musyrik. Jalma anu ibadah kana sifatna eta kufur. Danu diibadahan mah zatna Allah nu kanaonan kasifatan kumang pirang-pirang sifat kasampurna kasampurnaan lain kana naona sifatna oge sanes kana datna sareng kana naona sifat sifatna kahartos teh Bu. Jadi urang ibadah teh sanes kanu kawasa sanes jalma anu nekatkeun bahwa ibadah kanu kawasa eta kufur. Nu ngadamel kana ieu alam semesta teh sanes nu kawasa. Jalma nu nekadkeun bahwa nu ngadamel ieu alam semesta teh nu kawasa eta kufur. Nu nekadkeun maksudna sanes ngucapkeun. Dahartos teh. Da aya nu kawasa mah sifat naon? Ma'nawiyah. Qodiron. Leres. Ta ibadah teh sanes kana qodiron. Nu ngadamel kana ieu alam semesta teh sanes qodiron. Tapi zatna Allah anu kasipatan kunaon? Qodiron. Leres. Da anu kawasa mah sifatna Allah, sifat ma'nawiyah kaonuhu qodiron. Kitu. Leres teu? Lajengkeun. Wa ma'budu huwa musamma lal ismu. Nu diibadahan teh dat anu dijenenganna. Kana datna Allah urang ibadah teh sanes kana jenenganna sanes kana jenengan Allah jenengan Allah paman abida asifati kaparo sahabat jalma anu ibadah teh kana pirang-pirang sifatna Allah ibadah kana qodiron kana anu kawasa kaparo eta kufur da anu kawasa mah sifatna Allah awis sifati wadata atawa ibadah teh kana sifatna Allah jeung kana zatna Allah. Kana zatna Allah jeung kana kawas kawasa. Kaparo teh kufur musyrik. Leres. Ibadah teh ka zat anu dijenenganan ku jenengan saha Allah. Sanes kana jenenganna, sanes kana jenengan Allah. Sahabat jalma anu ibadah kana jenengan Allah kufur. Sahabat jalma anu ibadah kana zatna Allah sareng kana jenenganna eta musyrik. Itu leres. Urang bogoh kanu ngaran anu ngaranna Iis we atuh nya. Leres teh. Mun lain kana ngaranna. Lain kana ngaranna tapi kanu dinaona? Di ngaranana. Leres teh. Tekad tadi nyebatkan abdi tekad sanes ucap nya tekad jadi ari ucap mah teu janten soal da maksud mah urang teh supaya simpel urang teh dina ngucap supados simpel bahkan nyebatkan kieu hujan geus ngajadikeun kana rupa-rupa jajadian teu kukur da eta mah sabab ditekadkeun dina hate tekan mohon gitu mohon jadi lamun aya urang papangih jeung jelema nu ngaran Iis urang teh bogoh ya langsung sanajan bari suing kitu teh urang bogoh teh lain kana ngaranna tapi kanu dinaonanna di ngaranna kitu leres teh. Kartos teh Bu. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku Sim Abdi. Kirang langkungna Sim Abdi nada dihampun teu sasaep-saepna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.